Lajengkeun Ihya Ulumuddin juz kedua halaman 352. Baris ke-15 tiluhur, ke-15 tiluhur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-imamul ghazaliyu radiyallahu anhu wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi fid daraini amin ila an qala wa amsalu hadhihi at-ta'dibati yang arisap pirang-pirang misilna ieu pirang-pirang pendidikan wa amsalu hadhihi ta'dibati yang arisa pirang-pirang misilna ieu sapirang-pirang pendidikan fil qur'ani dina al qur'an la tuhsaru eta teka itung eta amsal la tuhsaru eta teka itung eta amsal wa huwa jeung ari mantenna kanjeng nabi alaihi salam wa huwa jeung ari mantenna kanjeng nabi alaihi salam al maqsudu eta anu dimaksud al awwalu anu pangpayuna bita dibi bunga didik wa tahdibi jengku ngawurukan wa tahdibi summa minhu teras timantena kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam summa minhu yashruku moncorong naon an nuru cahaya naon an nuru cahaya ala kafatil khalqi kasakumna makhluk ala kafatil khalqi fa innahu maka sanyanyana kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam fa innahu maka sanyanyana kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam uddiba eta parantos dididik kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam eta parantos dididik kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam bil qur'ani ku al qur'an wa adaba sareng ngadidik kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam al khalqa kasakumna makhluk bihi ku eta al Qur'an walidhalika jengku lantaran kitu walidhalika jengku lantaran kitu qala sallallahu alaihi wasallam parantos ngadauh kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam qala sallallahu alaihi wasallam parantos ngadauh kanjeng nabi
sallallahu alaihi wasallam dawhanana dawhanana bu'istu bu'istu diutus kaula diutus kaula dawhanana bu'istu diutus kaula liutammima liutammima pikeun nyampurnakeun kaula pikeun nyampurnakeun kaula liutammima pikeun nyampurnakeun kaula makarimal akhlaqi makarimal akhlaqi kana sapirang-pirang akhlak anu mulia kana sapirang-pirang akhlak anu mulia makarimal akhlaqi kana sapirang-pirang akhlak anu mulia summa raghaba teras ngararesep mantenna Gus mantenna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam teras ngararesep mantenna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam summa raghaba teras ngararesep mantenna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al khalqa al khalqa kasakumna makhluk kasakumna makhluk al khalqa kasakumna makhluk bimahasinil akhlaqi bimahasinil akhlaqi dina sapirang-pirang akhlak anu sarae dina sapirang-pirang akhlak anu sarae fi mahasinil akhlaqi dina sapirang-pirang akhlak anu sarae bima ku perkara auradnahu anugeus ngadatangkeun kaula kana eta perkara anugeus ngadatangkeun kaula kana eta perkara auradnahu anu geus ngadatangkeun kaula kana eta perkara fi kitab riyadhatin nafsi fi kitab riyadhatin nafsi dina kitab riyadhatin nafsi dina kitab riyadhatin nafsi fi kitab riyadhatin nafsi dina kitab riyadhatin nafsi tegasna tetak kitab nerangkeun tentang kitab nerangkeun tegasna kitab nerangkeun tegasna kitab nerangkeun ngalatih nafsu tegasna kitab nerangkeun ngalatih nafsu wa tahdzibil akhlaqi jeung ngadidik akhlak wa tahdzibil akhlaqi jeung ngadidik akhlak ala nu'iduhu maka moal ngabalikan deui kaula kana eta perkara fala nu'iduhu maka moal ngabalikeun deui kaula kana eta perkara Thumma lamma akmala Tuluy Nalika parantos nyampurnakeun Thumma lamma akmala Tuluy nalika parantos nyampurnakeun Saha Allahu Gusti Allah Ta'ala Saha Allahu Gusti Allah Ta'ala Khuluqahu Kana akhlakna Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam khuluquhu kana akhlakna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam asna maka ngalam Gusti Allah asna maka ngalam Gusti Allah alaihi ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alaihi ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ta'ala maka ngadawuh Gusti Allah ta'ala faqala ta'ala maknana ila akhirihi wallahu a'lam wa innaka jeung sanyanyana anjeun wa innaka jeung sanyanyana anjeun la'ala khuluqin eta istu aya dina budi pekerti la'ala khuluqin eta estu aya dina budi pekerti azimin anu agung fa subhanama ditambihan fa subhanahu ditambihan ha sabada nun Fasubhanahu Maka maha suci Gusti Allah Fasubhanahu Ma'a'zama sya'nahu Duh pohara pisan Agungna Kalakuan Allah
ma a'zama sya'nahu, duh pohara pisan agungna kalakuan Allah. Wa atammam tinanahu, wa atammam tinanahu, jeung duh pohara sampurna, jeung duh pohara sampurna, maparin nugrahana Gusti Allah, maparin nugrahana Gusti Allah, wa atammam tinanahu, jeung duh pohara sampurnana, maparin anugrahna Gusti Allah, maparin anugrahna Gusti Allah. Tumangdur, tumangdur, tuluy perhatikeun ku anjeun, tuluy perhatikeun ku anjeun. Tumangdur, tuluy perhatikeun ku anjeun. Ila amimi lutfihi, ila amimi lutfihi, kana walatra kawalasan Gusti Allah, kana walatra kawalasan Gusti Allah. Ila amimi lutfihi, kana walatrana kawasaan Allah, kawelasan Gusti Allah, kawelasan Gusti Allah. Wa azimi fadlihi, wa azimi fadlihi, yang keagungan karunia Allah, yang keagungan karunia Allah. Wa azimi fadlihi, yang keagungan karunia Allah. Kaifa a'ta, kaifa a'ta, kana halna kumaha, kana halna kumaha, maparin Gusti Allah, maparin Gusti Allah. Kaifa a'ta, kana maka kumaha, maparin Gusti Allah. Thumma asna, thumma asna, eta qaf, qaf atawa sa, sa, sa nya sanes qaf omean, sa nya nu qaf di omean digentos ku sa. Thumma asna, thumma asna, teras ngalem mantenna Gusti Allah, teras ngalem mantenna Gusti Allah. Thumma asna, teras ngalem mantenna Gusti Allah. Bahwa makari mantenna Gusti Allah, bahwa makari mantenna Gusti Allah, bahwa makari mantenna Gusti Allah. Alladzi, alladzi, eta zat anu, eta zat anu, alladzi eta zat anu. Sayyanahu, sayyanahu, parantos ngahias Gusti Allah, parantos ngahias Gusti Allah. Kakangjeng Nabi, kakangjeng sallallahu Nabi alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Zayyanahu, eta parantos ngahias Gusti Allah kakangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bil khuluqi, bil khuluqi, ku budi pekerti, ku budi pekerti. Bil khuluqi, ku budi pekerti. Al karimi, al karimi, anu mulia, anu mulia. Al karimi, anu mulia. Thumma adhafa, thumma adhafa, teras nyendekkeun Gusti Allah, teras nyendekkeun Gusti Allah. Thumma adhafa, teras nyendekkeun Gusti Allah. Ilaihi, ilaihi, kamantana kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamantana kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ilaihi, kamantana kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zalika, zalika, kana itu akhlak anu sae, kana itu akhlak anu sae. Zalika, kana itu akhlak anu sae. Faqala, faqala, maka ngadauh Gusti Allah, maka ngadauh Gusti Allah. Faqala, maka ngadauh Gusti Allah. Ma'nana ila akhirihi wallahu a'lam, ma'nana ila akhirihi wallahu a'lam. Wa innaka, wa innaka, jeung saistuna anjeun, jeung saistuna anjeun. Wa innaka, jeung saistuna anjeun. La ala khuluqin, la ala khuluqin, eta estu aya dina budi pekerti, eta estu aya dina budi pekerti. La ala khuluqin, eta estu aya dina budi pekerti. Azimin, azimin, anu agung, anu agung, agung, anu agung. Thumma bayyana, thumma bayyana, teras ngajelaskeun, teras ngajelaskeun. Thumma bayyana, teras ngajelaskeun. Saha Rasulullah, saha Rasulullah, Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saha Rasulullah, Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lil khalqi, lil khalqi, ka makhluk, ka makhluk. Lil khalqi, ka makhluk. Annallaha, annallaha, kana sayak kana Gusti Allah, kana sayaqtasna Gusti Allah. Annallaha, kana sayaqtasna Gusti Allah. Yuhibbu, yuhibbu, eta mikaresep mantenna Gusti Allah, eta mikaresep mantenna Gusti Allah. Yuhibbu, eta mikaresep mantenna Gusti Allah. Makarimal akhlaqi, makarimal akhlaqi, kana sapirang-pirang akhlak anu mulia, kana sapirang-pirang akhlak anu mulia. Makarimal akhlaqi, kana sapirang-pirang
akhlak anu mulia. Waya bogodu. Sarang mika bendu gusti Allah. Waya bogodu. Sarang mika bendu gusti Allah. Sab safaha. Kanuhina. Dina eta akhlak. Sab safaha kanuhina dina eta akhlak. Wallahu alam bisawab ila al marji wal mahab.